Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nu nepi ka hormat Bapak Ibu dosen sareng rarancangan sadayana nu kusim kuring dipi ka cinta. Hadirin anu dipi ka hormat. Kota Sukabumi teh hiji kota anu perenahna di Provinsi Jawa Barat, Indonesia. Kota ieu mangrupa enclave di Kabupaten Sukabumi. Legana wilayah Kota Sukabumi aya di peringkat katilu pangleutikna di Jawa Barat. Santos Kota Cirebon sareng Kota Cimahi. Salain tiata kabupaten ieu ge gaduh desa adat meunang sorangan. Nyaeta desa adat Kasepuhan Ciptagelar terendahna di daerah Jawa Barat. Masyarakat adat di desa ieu lolobana hirup tina ngasuh pare. Nu mana sendi tina karupan adat dumasar kana kalender kasiklus pare. Hal ieu pedah nurutkeun masyarakat tu ukur eureun dina leuit. Atau bisa disebut tempat nasuh pare, nu bisa dipanggihan daerah pedesaan Sunda, tapi patali jeung simbol panghormatan ka Dewi Nyi Pohaci Sanghyang Asri. Nu nampakeun dirina dina bentuk pare. Kunaon bet disebut Sukabumi Baraya? Aya dua versi nyaeta tina basa Sunda suka jeung bumen anu hartina mapan. Lamun dihijikeun Sukabumi hartina tempat cicing anu dipikaresep. Hal ieu diceritakeun ku lantaran Kota Sukabumi boga iklim anu tiis. Kitu kirang langkung. Salajengna Sukabumi oge gaduh adat pernikahanna masing-masing. Adat pernikahan di Sukabumi oge gaduh keunikan sorangan anu ngagambarkeun nilai-nilai budaya sareng kearifan lokal. Prosesi pernikahan adat ieu biasana dimimitian ku ngebesan. Nyaeta kunjungan keluarga calon pengantin lalaki saleng calon pengantin awewe bikin ngelamar. Ka para buah pengantin ge kaduga rilis nu karasep. Salajengna baraya Sukabumi oge gaduh adat untuk pecara adatna masing-masing nyata serentaun. Sukabumi dikenal ku rupa-rupa tradisi sareng budaya anu unik sapertos upacara adat ieu. Serentaun nyata salah sahiji upacara adat nu kawentar di Sukabumi. Ieu upacara mangrupa bentuk syukur masyarakat agraris ka Gusti Allah atas hasil panen anu melimpah. Seran tahun ieu oge biasana dilakukan unggal tahun di kampung adat Ciptagelar Kabupaten Sukabumi. Dina ieu upacara masyarakat mawa hasil panen sapertos pare
sayuran, sarang buah-buahan ka balai desa salaku simbol persembahan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yuk pacara oge baraya diiringan ku rupa-rupa pertunjukan seni tradisional sapertos tari-tarian sarang musik gamelan. Sareng taun sanes kana ku ritual tapi oge ajang pikeun ngaratkeun tali silaturahmi antar warga sareng nguatkeun rasa kebersamaan. Kirang lah. Nah, nu salajengna salian teh eta suka bubeo ge gaduh sababara upi macam makanan khas. Saeta salah sahijina mochi Sukabumi. Dicobian bapak ibu pilih. Cik Kang. Punten Kang abade tumaros sieu teh naon ding? Eta teh. Mochi. Ya. Kumaha naon eta teh mochi teh? Adonan tepung yang berisi kacang. Nah, terus itu cenah baraya mochi Sukabumi teh kue tradisional Jepang anu tos diadaptasi sareng jantan ikon kuliner Sukabumi anu bahan dasarna tepung ketan. Kawentar lah yuk mochi Sukabumi di Sukabumi mah nya jangan langkuk celajengna aya nasi tutuk oncom sahur nama sana. Nasi tutuk oncom teh hidangan nasi anu dicampur sareng oncom nu parantos dibumbui sareng dibakar saurna. Rasana gurih sareng lezat cocok dinikmati sareng lauk pauk sapertos ayam goreng sambel sareng lalabal. Hidangan ieu ngagambarkeun kreativitas masyarakat Sukabumi dina ngolah bahan dahareun sederhana janten makanan anu istimewa. Mangga bapak ibu. Nah Sunda mah atunya mun teh aya sambel teh sakirang gitu. Kurang laku kieu. Kumaha ibu raos? Raos ibu? Alhamdulillah. Hatur nuhun ibu. Genyal gitu ya bu. Mau gak bapak cobian? Upami peyem. Peyem teh tape singkong. Nyata makanan fermentasi di singkong nu gaduh rasa amis sareng setik hasem. Peyem sering dijadikan oleh-oleh khas Sukabumi sareng tiasa dinikmati langsung atau napi diolah jantan rupa-rupa makanan sareng inuman anu sejen. Kira langkung sepatus gitu. Hadirin anu dipikat cinta, mengenal sareng melestarikan budaya oge kearifan lokal sanes kanukur ngenal ngajaga.
tapi oge ngeunaan ngawangun masa depan anu langkung hade kalayan ngahargaan sareng melestarikan budaya anurang. Urang tiasa ngawangun rasa kebersamaan sareng nguatkeun jati diri urang salaku wargi Sukabumi. Hal ieu penting pisan dina jaman globalisasi ieu di mana pengaruh budaya asing kacida kuatna. Baraya hatur nuhun kana perhatosanana sareng kapesempetanana. Mugi Allah Subhanahu wa taala salawasna mamparin urang kaangkeran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Okay. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk kelompok Asmat Korea dan Sukabumi.